Wilujeng sumping di PT Untung Alim Rugi, nempangkeun abdi Asep Surasep di bagian HRD. Mangga calik. Di Siti abdi, Pak. Nami abdi Tetang Suratang, punten Pak telat, hujan. Naik naon ka dieu? Biasa Pak, naik ojek. Nah, teh gaduh kendaraan gitu. Aya Pak, ngan ical STNK na. Bapak batikna sae, Supreme Pak. Magelang. Oh, KW. Tah, iya Pak, ruangan kerja Bapak. Aya TV. Aya AC. Upami istirahat Bapak bade tuang di payun aya warteg. Terus padamelan abdi naon ya Pak? Padamelan Bapak nyuci piring, nyuci mobil, lapan kacang, lapan meja. Sadayana lah. Pan abdi teh sarjana Pak. 10 juta. Oke deal. Adil. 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 Adil.